Ieu teh pan mun kene kolot kieu, pernah ngalaman ngora. Pan aya nu ngora kieu mah cantang tuh ngalaman kolot. Gua kaburu mau. Bener, bener. Ini kali ini. Siapa ini atau yang nu ngeunaheun atuh? Ayang. Angga, Mang Aceh mah. Aduh, atuh balon aing. Hang, atuh balon aing ningali sia mau awewe. Eta kerewek-kerewek eta teh sinan aing goblok sih teh. Hah? Eta ku kerewekan Sama tuh ayang pakai masuk. Segitu tahunan. Awewe teh main kerewek wae. Itu kerok pan tadi bisi labu, mah tadi cepeng ki. Eta kedua kali. Lah kumaha deui? Sia mah ngeunaheun ya, dipikir-pikir ku aing di honoran. Juru kawi ku sia di kerewek. Asa kumaha tuh? Hirup teh meni penuh kebahagiaan. Aing nese. Nah, aing teh bisa siga sia. Ada ampungan pan. Aduh, itu mah. Aduh. Hahaha. Tinggal di daguna. Ngaku, ya mamne mana? Astagfirullahaladzim. Nah, iya masih di pasreng. Lacak ya juru kawi itu mana? Neng, kah tuh awewe mah kitu wae. Nah, kedua itu mah Mau disebut Neng, bekas. lain bekakah sih teh. Oh, teu make be. Tuh. Neng. Kah. Aduh, saya disebut akang. Punya akang banget menipa jerawat gitu. Supaya tesirikeun abah lah. Amu. Abah jeung amu ye. Cie. Aduh, amu. Abah jeung amu. Aduh, Ai kabayan aya kabayan. Sana mita Neng. Yuli. Yuli aya panjangan teh Yul. Aya atuh. Aya naon? Aya panjangna. Naon? Yuliana Nurul Aulia. Mending kene anu simpel Neng. Naon nu simpelna Kang? Simpel Yuli na teh panjangna teh ulah eta. Naon atuh Kang? Yulinya aku. Apa ada cie. Ya takut. Rayu atuh awewe mah. Ya seniman, ku seni ngerayu. Siap. Neng, Kah? bapak kamu tukang cilok ya? Kok tahu? Kamari katabrak Neng. Gitu. Wah. Kita masih tapi ditulungan. Si belegu ku aing kurang mali dagingna. Berarti nyaho kekituan teh masih. Ningali calon anggota DPRD bukan kabur ngalikeun sia. Bari kieu teh amit aing kula boga kabogoh model kieu. Nah, so. Hei, Tatap dong wajahnya kalau berani. dia nusiun ku aing. Sama nyaan goblok sih teh. Oh. Hah? Saya teh mun arek aing gituan teh bebas. Benernya Bapak mana duda. Aing maneh boga pamajikan bekas gitu-gituna. Santai we. Om kieu tuh. Tapi sih mah majikan mah ti buruan kan geulis kieu mah. Nah, Heuh da cenah teu mungkin. Teu mungkin. bener. Coba rada kolot teh saeutik gendut. Kalau Eta teh di mah. Astagfirullahaladzim. Iya, ibu halus. Mancungnya. Mancung. Aduh, sok rayu atuh rayu bener. Atuh. Ngalagu rayu. Nyanyi itu nyanyi. Naon we tuh? Rada itu. Cara kanan itu Bapak berusaha. Neng teh bade ka mana? Acan. Bener kan? Bener. Naik. Kunaon? Hayu siap Kang, siap. Bener. Neng teh bade ka mana? Pan bade
saingan dan dos direka manihun model ayeuna kumahamun ka daerahan kakang masuk jawadan kakak sakadar ngelingan ulah ingkar kapribadian sud momean pilih sasar lalampahan Geningan sok minggu caan aeh bet nyarekan ditungtungan geningan dan timuruan kakak perlu ku hiburan mopohokin kasulitan bener hang pemenang masih sirian lain iya aku naonnya Ayo mana kurang rek ngapranyuk. asa aku mahal gitu lihat wajahnya juk lapar lapar yang naon aja ya itu dong nih ampun nih eta dia mau kena naon ya puntennya Neng eta gohan di Cepengan perasaan neng kumaha gila perasaan neng kumaha rujit gitu nya dah teh nama pasti amit-amit teh nya nah terang tanya siapa gitu kata hayang teh tanya aduh saya hayang gitu teh aing mah belum saya teh kena pegang awewe manusia halus han tuh batur mah kuat diet sia teh duit puluhan juta supaya langsing atuh nah tuh aya hayang lu langsung masuk rumah tangga jeung aing kenapa rumah tangga jeung sia jadi kumaha gitu pokoknya masuk dinya nyari sia teh itu tadi senangkeun moal nya itu beda kata cie yang tadi ada goblok siapa kesempatan jangan sia mun boga pemajikan model kieu agulna juga bawa we bener pun boyo mung wing mah nyamu wing mah nya naon moal madaekeun dibawa ge nasauna si kawenak si kieu tepuku kumaha apa nu ngapoe tidak si kieu wae kieu wae kudu kieu pan timur padahal ya Allah mah hare-hare tapi hari tadi aya hare-harenya ini bisi mana bisi nya da imah tong caket teh ya lila aya da karasa tuh gaib da beda lila aya da karasa tuh gaib da beda belum cenah gaib aing mah geuleuh teh hawana hiyak-hiyak teh bener udah antuk kitu sabenerna mah da urang lain naon pan maneh mah wah halang gitu hos gitu teh mau serat kena beungeut sih teh oh hijab untuk siapa coba pakai jilbab untuk tidak lain siga nama berenang heunya pantesan ning pernah bala ngalaku eta teh siga kieu siga nama karasana naon nu 5 bulan teh kumaha 5 bulan asal se hari se tung boro mepe de malalana lene oge teu daek merean bae wing beuki kasal hate asan teu dipalire geus diolo dibobodo tapi na bolo obat ngarti malah ogopokna hayang jajan baso cenang geus dilasono ka asal apolo arek maksa arera sieuna borolo kanyahoan ku tatangga uing disangka merkosa padahal saeutik nya hayang sare cuma manehna sedang teh ka diambokan we meureunna sieun ku aing karunya tuh terus pulang udah batur sok cek itu mah sok itu dicabak wae sih ampun bisi labu kemana labu ke hati ke wah itu mah
cia. Cai. Tukang kan ada suhu. Oh bener. Yo, si padang akan. Oh, ada ide hayam ini. So, ayo maneh pidato. Hah? Ngawilujengkeun kanu kagungan maksad syukuran putri nu dipikaasihna tandang makalangan nyalek anggota DPRD Kabupaten Bandung Barat. Ai Bandung Barat teh ceuk urang Cimahi. Iya bener kakulon. Nya heueuh lamun ceuk urang Cianjur Bandung Timur sih. Oh iya. Lamun ceuk urang Purwakarta Bandung Selatan. Oh bener ya. Ceuk urang Tasik Bandung Utara. Oh bener. Mun ceuk aing mah beungeut sia mah memang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. nu gagah atuh. Lain kana ti belah ditu mah katingali atuh. Cek aing oge nya. Geus poe di MC-an. Belah ditu berarti. Terus mundur. Ya. Mundur terus. Bapak Ibu sadayana dina wengi ieu urang baris kasumpingan ku Bapak Gemoy. Bapak Gemoy. Ayeuna bade masihan pibejang kasadayana kanggo kasuksesan pangwangunan kapayun di desa Cikadu kalaresan eta teh harga kadu teh nuju sae. Kadon sare sia mah. Bapak Kemoy. Bapak Gemoy. Sekolah tuh. Bener tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai kokolat di sini ingin menyampaikan kepada yang kumpul ngaliung di sini yang sudah pakai gelek dari tadi. Terima kasih buat apanya. Ya, kubu itu lurah itu bawa para Pak Kades, baik si Devi, harus Bapak Kades Depi. Bapak Kades, nyata bapak si Devi. Kayak Terima kasih. Kades Cikadu Bapak Depi. jadi maksudnya ngarana. Heeh. Oh, suka teh Devi teh anaknya. Bentar. Bapak Devi yang gimana waktu ini dengan bapak dengan ibunya Sama-sama bekerja sama bekerja sama yang pada akhirnya lahirlah seorang bayi lahirnya perempuan. ya perempuan Sekarang dia sudah dewasa, dewasa sudah selesai kuliahnya. usianya Ya, dan banyak baca itu terlihat dari kacamata yang dimilikinya. ya Dan dia menggunakan kerudung. Ya. Ya Dan sebentar lagi dia akan tarung. tarung dan tarung menjadi dalam lomba gemoy. Karena ininya gemoy karena menuruti kepada ibu bapaknya. Ya adalah Alika Bilbina Cahaya Saria untuk Alika Bilbina Saria. Cahaya Saria. Hah? Oh Saria KB. Cahaya Saria KB. Oh, siga napa baheula bapak nanya keur waktunya na ngamak. Ngamak ngarekan ka batur teh. Saria teh teu balik gitu. Lain oh sigana mah eta teh lain lain cai asal nama cai make R can cair sia teh Saria can cair Saria teh Kaisaria Kaisar lagi berbahagia. oh iya bener Kaisar cai Saria atau baheulana keur lajo hiburan di TVRI aneh karya. Oh, tahun seberapa? jauh teh ieu cenah Tahun seberapa? cai Saria semoga menjadi ketua RT. Ketua RT. Hah? DPRD. DPRD mah jadi anggota wungkul. Tapi di antara DPRD jadi RT nah dirinya jadi raja nah DPRD. Gitu. Pokoknya mah jadi DPRD semoga nantinya kedepannya menjadi pemimpin yang adil bijaksana. Silaru geuleheun ka sia tuh. Jadi Lain si emak anu lain si emak pangsieun-sieunna si Raru naon? Keur kieu asup. Oh, halang. seberapa kali aing entong si Raru malah
Ternyata leming sih dia angkat. Lemeng mas berkali uing mah. Ayo tuh sih. Apa nuju usaha apa? Ngeriweuh sia teh. Pokoknya naon anu pamaksadan ya ibu bapak kades anu ayeuna dieu mugia sing tina kanan mugia sing janten pamimpin anu leres bela ka rakyatna. Jadi tadi ge sing jadi Sri Kandi dari Cikadu bener-bener jadi pahlawan wanita.